dimatikan ini. Ibu-ibu pada hari ini alhamdulillah kita kajian alhamdulillah akan dilaksanakan dengan pertama saya terima kasih atas kehadirannya. Selanjutnya mari kita simak dengan presentasi tausiah dari Ustaz Haji Muhammad Nurdin ya, yang dengan temanya semuanya milik Allah ya. Semuanya yang milik Allah. Mudah-mudahan kita bisa dapat menyerap ilmu yang akan kita sampaikan yang bermanfaat, yang bisa kita menghadapi hidup kita sehari-hari. Sekarang lagi banyak cobaan di mana-mana. Mudah-mudahan kita sehari kasih kekuatan dan menyelamatkan musibah ya. Dari itu dari terima kasih sangat berterima untuk tausiah akan Bapak Ustaz sampai penyampaian. Dari itu Bapak Ustaz kami ucapkan terima kasih jazakallahu khairan dan kami persilakan Ustaz kami persilahkan. Anda Pak Ustaz. Suaranya tarik-tarik apa? Oh, enggak ada itu. Miknya mati nih. Kan dulu sini aja. Ya ada itu ini. Dia malah beli sini kan. Nah, sebelah sini. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi. Ala inna wa'dallahi haqqun walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa yuhyi wa yumitu wa ilaihi turja'un. Ikhwati iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti yang sudah tertera di dalam layar bahwa kajian kali ini adalah segalanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi segalanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebelum kita lebih panjang membahas tentang judul itu, saya tidak memberikan file ke Pak Haji Samsudin sehingga tidak bisa fotokopi materinya ya, tapi insya Allah kalau dibutuhkan nanti saya keluarkan masih di laptop. Ikhwati iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kita menerjemahkan segalanya milik Allah, tentu apa yang ada pada diri kita yang terkait dengan diri kita berarti hakikatnya dititipkan. Titipan, bukan kepemilikan. Tapi kalau muncul sebuah pertanyaan, kan kita kalau punya tanah ada hak milik.
kalau punya itu dan ini hak milik. Nah, itu tidak selamanya, tapi ada batasan. Mana batasannya? Selama hidup. Kalaupun misalkan ini tanah hak milik A, bagaimana kalau sudah meninggal? Robah tidak? Robah. Bisa anaknya, bisa yang lainnya. Makanya walaupun manusia terus bertambah dan dunia tidak dilebarkan oleh Allah dari mulai yang diciptakan. Kenapa? Karena yang mengisinya itu berubah-ubah. Asalnya ini, kemudian ganti ini, ganti dengan ini. Karena itu milik Allah, wajar diatur segalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adakah kepemilikan yang tidak akan berubah walaupun sudah meninggal? Ada tidak? Ada kepemilikan yang tidak pernah berubah walaupun sudah meninggal. Apa? Ketika kepemilikan itu diwakafkan. Karena yang diwakafkan itu tidak boleh dihibahkan, tidak boleh dijual, dan tidak boleh diwariskan. Jadi walaupun orangnya sudah meninggal, tapi karena diwakafkan itu tidak boleh berubah kepemilikan. Tetapi ngawakafkannya si anu dan barangnya ini tidak boleh dijual, tidak boleh diwariskan, dan tidak boleh dihibahkan. Maka inilah keuntungan yang sebenarnya. Ibu, Bapak, kita tinggal di suatu tempat. Kira-kira tempat yang kita tinggali sebelumnya milik siapa? Milik yang lain. Kemudian kita tinggali jadi milik siapa? Milik kita. Kalau kita meninggal, robah tidak? Robah itu. Nah, inilah yang harus disadari, bahwa semua yang ada di langit dan di bumi milik Allah, termasuk diri kita adalah milik Allah. Cing lamun kahartina diri kita milik Allah, berarti kudu kumaha? Artinya kita harus siap diatur, diarahkan oleh zat pemilik. Kalau kata Allah ini jalankan, lantaran yang menyuruhnya yang milik. Jangan itu berarti tinggalkan. Nah itu kalau rumasa diri milik Allah, berarti siap segalanya diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cek Allah teh ini jalankan, moal bedegong teu. Bedegong. Jangan aeudeuh bedegong teu. Bedegong itu teu ngarumasakeun diri milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kalau kita rumasa milik Allah Subhanahu. Dunia kalau Allah mau hancurkan sanorek ngahalangna. Dan milik Allah. Kalau Allah tahan ya tahan. Kenapa? Karena milik Allah. Kalau pohon itu jadi ya jadi. Kalau menurut Allah jadi. Kalau tidak. Matahari kalau misalkan bernyala nyala. Kalau dipadamkan ya padam. Kenapa? Karena semuanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah. Makanya kalau di dalam Al-Quran ada kata-kata lillah, para ulama pasti li nateh lil milki. Gitu kan? Punten Ustaz, engkau sanes pada mamatahannya dah. Beliau senior. Jadi kalau misalkan ada kata lillah, itu kan lillah lil milki. Artinya segala yang memiliki itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, dalam Al-Quran ada kata-kata lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Ada juga lillahi man fis samawati ya wa man fil ardi, gitu kan. Ini sama lillah, hanya menggunakan man dan ma menunjukkan baik
makhluk atau benda yang ada di langit dan di bumi itu milik Allah Subhanahu wa taala. Bu, kalau kita milik kita nya urang teh bisa mempertahankan kangoraan. Lamun urang teh urang bisa mempertahankan kemudahan gitu kan, kangoraan. Soknya ayah ibu-ibu mempertahankan hayang muda tuluy. Tapi bisa kajendeng biayana gede. Ada artis biayana sampai puluhan juta hayang mempertahankan muda. Ngerti bisa. Ayah wajahna kenceng angere, beheungna mah keriput. Tanganna mah angere keriput kan, teu bisa dipertahankan gitu kan. Makanya diingatkan oleh Nabi, semuanya penyakit ada obatnya kecuali penyakit dua. Wajahna ku kolotna kudu narima. Kenapa harus narimakan? Karena sudah diatur oleh zat pemiliknya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Itulah lillah, kepunyaan Allah. Man dan ma, semua makhluk yang ada di dunia dan di langit, dan semua benda yang ada di langit dan di bumi. Mata urang gitu kan, sebenarnya mah geus diatur segalanya oleh Allah. Bumina diurus ku Allah, langitna diurus ku Allah, makhlukna diurus ku Allah. Jadi jelema mah geningan bisa nate ngan ngaruksa. Jelema mah bisa nate ngan ngaruksa. Jadi kalau misalkan ini dunia diruksa, ceritana untuk memperbagus, tapi kenyataanana ngaruksa gitu kan. Diri ceritana untuk memperbagus, tetapi intina diruksa. Halis dikurut diruksak diperbagus. Gigi digusar memperbagus merusak. Merusak. Disuntik silikon membagus atau merusak? Tuhnya hakikatnya manusia mah bisa nanti ngerusak. Padahal kalau menyadari milik Allah, tinggal ikuti karena segala kehidupan sudah ada aturan-aturannya. Itu kan eta lamun menyadari lillahi ma fis samawati wa ma. Ada sebuah kisah. Kisahnya itu adalah seorang ibu. Dia menggendong putranya. Ternyata putra yang digendongnya sedang kritis. Sampai si ibu ini menggendong anaknya yang sedang kritis, itu dia tidak henti-hentinya menangis dan menangis. Beren karaosnya, ibu-ibu mah lamun boga budak geringa ribu. Ya, digendong kritis, jika namanya kudu kumaha. Geus diubar, diaber, anger keneh, gitu kan? Di imah teu bisa, di ubaran oge teu aya perubahan. Bari kondisina terus menurun dan menurun, kritis. Kabayang ku ibu-ibu siga kumaha lamun boga budak kondisi siga kitu. Ketika dia tidak kuat menggendong anaknya lantaran terus menurun kondisinya, maka si ibu itu menyuruh saudaranya untuk memanggil Rasulullah. Maka si yang ditugaskan datang kepada Rasulullah, kemudian langsung dia sambil tergesa-gesa, Rasulullah mohon bisa hadir, bisa datang kepada saudara saja yang sedang menggendong anaknya dalam kondisi kritis. Gimana? Wah, pokoknya nama napas nauge geus ngap-ngapan. Pokoknya Nabi harus datang dan mohon memberikan ketenangan, memberikan solusi. Harus bagaimana menghadapi yang seperti ini.
Maka Rasulullah karena sedang ada keperluan, kata Nabi nanti saja saya ke situ. Tapi sebelum saya ke sana, saya amanat. Apa Rasulullah yang diamanatkan kepada si ibu itu? Maka amanatnya ini. Inna lillahi ma akhadha walahu ma a'ta wa kullu syai'in ajalun musamma fal tasbir wal tahtasib. Itulah yang diamanatkan oleh Nabi. Kartos tuh Bu. Salah. Ternyata Nabi amanatnya begini. Inna lillahi ma akhadha. Sesungguhnya kepunyaan Allah apa yang ia ambil. Walahu ma'ato, dan sesuatu yang ia berikan. Jadi Nabi amanatna tepikeun kasih ibu anu keur ngagendong putrana yang sedang kritis. Ingat, semuanya milik Allah. Apa yang Allah ambil, apa yang Allah berikan. Harta saya nama. Naon maksudnya? Artinya bahwa anak yang digendong itu adalah hakikatnya milik Allah yang sedang diamanatkan kepada si ibu. Jika dia meninggal, diambil oleh yang punyanya. Jika dia sehat, maka diberikan kesehatan oleh yang punyanya. Bukan kita sebagai ibunya, bukan dokter dan yang lainnya. Itulah. Ya, hari salakin usaha Bu. Kata pulang ngatur. Jadi lamun salakin usaha. No Allah gitu, mata kula loba intervensi gitu kan. Ya. Artinya kalau kita milik Allah, semua yang ada di rumah milik Allah, maka semuanya ikuti aturan-aturan dari Allah. Suami mengikuti aturan dari Allah, istri mengikuti aturan dari Allah, anak mengikuti dari aturan Allah. Itulah konsep kalimat lillah. Kalau Allah sudah memberikan, Bu, tidak akan bisa ada yang menghalangi. Dan jika Allah menahan, tidak akan ada yang bisa memberi. Ya. Makanya hebat. Doa kumaha geuningan? La mani'a, tidak ada yang bisa menahan lima atoita dari apa yang dari apa yang Allah berikan. Wala mutia, tidak ada yang bisa memberi lima manata dari apa yang Allah berikan. Maka nu jadi ibadahna naon atuh? Nu jadi ibadahna. Nu jadi ibadahna mah ada usaha. Dapat dan tidak dapat itu adalah keputusan Allah. Yang jadi nilainya adalah usaha ikhtiar. Ya. Kalau misalkan ini saya Ustaz Engkos dan yang lainnya di dunia dakwah, saya berusaha dakwah. Bagaimana amar ma'ruf nahi munkar? Itulah umacina teu hasil moal nyeri hati. Lamun berhasil amal tapi ka istilahna nepak dada, karena yang jadi nilai ini adalah dakwahnya, usahanya, gitu kan. Cina angere gitu kan, terobah-robah cina ya masyarakat teh lamun eureun komo. Namun nambahan alhamdulillah, karena satu pun seorang pun mendapatkan hidayah, insya Allah itulah yang menjadi tambahan nilai. Jadi nu jadi ibadah nama usaha. Yang kedua, yang jadi nilai itu adalah dari sabar dan syukurnya. Ya. Sabar jeung syukur. Bu, adakah orang yang bercita-cita untuk miskin? Tidak ada. Miskin banyak. Banyak. Tapi di mana tak pahalana?
Ari eta geus ketentuan ti Allah. Sabar. Ada orang yang kaya. Ari jadi nilainya tina naon? Tina syukurna. Jadi bukan banyak dan sedikitnya, tapi nu jadi nilai nama nu ieu mah syukur jadi pahala, nu ieu mah sabar jadi pahala. Da ada tidak ada mah eta mah geus aya ketentuan dari Allah. Saya juga bercita-cita jadi orang kaya. Tapi da geus kieu kenyataanna. Atuh naon anu jadi nilainya? Apa yang didapat ketika mendapatkan sesuatu yang tidak sesuai, saya harus sabar. Ketika mendapatkan sesuatu yang sesuai, saya harus bersyukur. Itulah yang jadi nilai ibadah. Nah, ya. Ieu mah jadi jalma nu ripuh aral. Jadi jalma nu beunghar sombong. Teu aya nilai ibadah. Itu mas semuanya sudah Allah ukur, Allah sudah atur gitu kan. Eta si ibu sedang menggendong anaknya yang kritis. Nabi amanatna bahwa ibu semua yang semua yang ia ambil itu milik Allah. Semua yang ia berikan adalah milik Allah. Kira-kira lamun nu duit datang kana sakurang tisaha eta teh? Saha? Hakikatna mati Allah kata teh. Matak lamun geus meunang gunakeun dina jalan Allah. Hakikatna mah eta teh minallah bima atahullahu, apa yang Allah datangkan kepadanya. Kumaha lamun teu datang, memang ku Allah ditahan. Tinggal naon? Oh nu ieu mah datang kudu syukur, nu ieu mah can datang kudu sabar. Itulah yang jadi nilainya. Mata lamun teh mah nasihat eta diterima ketika si ibu menggendong anaknya tuluy meninggal. Ridho ya Allah, silakan. Walaupun hati dengan berat, tapi ini adalah kepunyaan. Ketika sehat, alhamdulillah, berarti Allah mengizinkan untuk melanjutkan menjaga amanat ini. Kan begitu. Alhamdulillah ini diizinkan oleh Allah untuk melanjutkan memegang sebuah amanah. Karena anak sebuah amanah, harta sebuah amanah, diri adalah amanah. Gitu kan? Wa kullu syai'in amanatun. Semuanya adalah amanat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kata Nabi, pal tasbir, sabarlah. Karena sedang menghadapi tekanan seperti itu, ujian seperti itu. Wal tahtasib, dan harapkan pahala dengan kesabaran itu. Hebat. Si ibu itu bisa sabar, bisa kuat, dan terus, ya Allah, mudah-mudahan ujian ini mendapatkan pahala darimu. Ternyata Allah mewafatkan si anaknya itu. Tapi geus menang nasihat. Ternyata setelah meninggal dia berdoa kepada Allah. Kumaha Bu? Lamun menang musibah doana Allahumma ajirni, ya Allah berikan ganjaran bagiku. Wahluf li khairan minha, ya Allah semoga Engkau memberi ganti yang lebih baik. Nyata Bu si ibu eta dengan berjalannya waktu, maka si ibu itu tidak lama dia mengandung, kemudian melahirkan. Tidak lama dari itu mengandung dan melahirkan. Dalam kisahnya ternyata meninggal 1 dan tumbuh 9. Punya anak 9. Ternyata yang 9 itu saroleh. Tak ieu dicanda kuno bogana, dibere kuno. Mata pula mun teh mah musibah, walaupun dalam kondisi sedih, serahkan. Ya Allah, itulah hakmu untuk mengambil. Tapi aku mohon gantinya yang lebih baik. Itu kalau anu kemarin musibah teh kudu kitu.
relakan karena semuanya adalah milik Allah, dan setelah itu minta ganti yang lebih baik. Minta yang lebih baik. Wahlub li khairan minha, gitu kan. Si ibu-ibu kayak calon caroge sok meh ngaduan. Ya, si kayak calon caroge minta ke Allah, minta ganti dengan yang lebih baik, gitu kan. Sarwa apa mama pakai gitu. Allahumma ajirni min musibati wahlub li khairan. Pernah ini ada yang bertanya, Ustaz, berlaku henteu eta doa? Naon Bu berlaku ka naon? Mun abdi teh cenah kehilangan pun lanceuk pupus menang teu ngadua kitu boleh. Kitu menang sagala. Gantina itu Pak. Iya. Ketika lain cenah ganti-gantina eta mah takdir ya. Takdir ya Ini Allah yang segala yang menyertai. Nah, itulah ajirni min musibati wahlub li khairan minha. Tuh, nya Bu, lamun orang menyadari semuanya milik Allah. Hilang, ekeun wae dicokot kudu bogana penta ka Allah. Kudu leuwih gitu kan. Nalika datang sing inget ti Allah, gunakeun dina jalan Allah lantaran Allah memberi itu amanah untuk dijalankan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dari ku Allah diberekeun rezeki nu loba. Tuluy teh digunakeun dina jalan Allah, kira-kira jalma naon tanu kitu ngaranna? Jalma anu teu bersyukur ka Allah. Malahan bisa dikategorikeun mengkufuri nikmat Allah. Lantaran konsep mensyukuri nikmat Allah, nikmat itu digunakan dengan izin dan ridho Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dimaksud dengan syukur nikmat. Nah, makanya ayat tadi surat Yunus ayat 56 57 emut Bu. Itu kan. Allah ingat, inna lillahi, sesungguhnya milik Allah ma fis samawati wal ardi, semua yang ada di langit dan di bumi. Ini menggunakan kata-kata Allah ingat, artinya peringatan yang hebat. Sesungguhnya yang ada di langit dan di bumi lillah, kepunyaan Allah. Allah ingat, inna wa'dallahi haqqun, bahwa janji Allah itu benar. Walakinna aktsarahum la ya'lamun, tapi kebanyakan mereka tidak mengerti. Kebanyakan mereka tidak mengerti. Di bejaan yen semuanya milik Allah dan janji Allah itu benar, kebanyakan manusia tidak mengerti. Asal nu urang wae. Maka Ali bin Abi Thalib pernah ditanya, ini kuda siapa? Kuda Allah yang sedang dititipkan padaku. Lamun urang mah nya eta nu saha? Nya nu urang atuh. Ngan kudu dituluy ke nu urang ayeuna mah teuing engke mah. Bukan kitu kan? Nu saya nu ana ayeuna mah tidak tahu kalau masa yang akan datang. Nah itu inna lillahi. Malah aya Bu arasea dina urusan wates taneuh. Nya, naon sababna da geus maot mah geuningan ditiranggalkeun. Nya. Padahal teu pira gitu kan. Wah, eta tina bab patok ketika rame kan. Tapi lamun teh menyadarinya sok atuh datana nu mana
nu palengkap geus kitu mah sok putuskeun berdasarkan data nu paling lengkap. Tapi sing ingat, ketika mengambil hak yang lain tidak akan lepas dari hukuman Allah nanti dia lahir beres setelah putus. Nah, tapi yang kedua di sini setelah Allah ingat innalillah, yang kedua Allah ingat inna wa'dallah hakun, janji Allah itu benar. Jadi lamun Allah mengungkapkeun naon baik dina Al-Qur'an, setiap kebaikan akan mendapatkan ini. Setiap pelanggaran akan menerima akibat-akibatnya. Itu semuanya adalah benar. Pernah tidak baca kalau Nabi masuk malam doana naon? Idza dakhalal lail, apabila masuk malam. Dan ini Nabi biasanya dibacanya itu kadang habis sholat tahajud. Atau mungkin beliau sebelum tidur. Karena kecapnya idza dakhala minal lail. Apa yang dibaca? Allahumma rabbana walakal hamdu. Nah, hartosna Allahumma rabbana walakal hamdu. Ya Allah, Tuhan kami. Rabbana, Tuhan kami, walakal hamdu, dan kepunyaanmu segala pujian. Ternyata yang kedua, anta nurus samawati wal arwaman fihinna, anta rabbus samawati wal arwaman fihinna, anta qayyimus samawati wal arwaman fihinna. Kita terjemahkan, engkau yang mengurusnya as-samawati wal ard. Jadi ngurus langit jeung bumi teh Allah. Da moal aya salian Allah nu bisa ngurus langit jeung bumi. Urang mah tong boro mah ngurus langit jeung bumi, awak oge teu bisa ngurus. Awak oge teu kaurus. Nah, awak teu kaurus eta geuningan. Kulit jadi keriput teu kaurus. Buntut caropok eta teu kaurus. Ya. Panon jadi ruam eta teu kaurus. Rambut jadi bodas teu kaurus eta teh. Teu kaurus eta teh. Terus guguh ceuli jadi bonge. Leungeun jadi noroktok. Teu kaurus eta teh. Naon sababna? Apan manusia oge diurus ku Allah. Kulantaran diurus ku Allah, mata diatur ku Allah. Kete dina masa ieu dikurangan, masa ieu dikurangan, masa ieu dikurangan. Terusnya dikurangan. Nabi pernah ditanya, mau tidak kamu diberi tugas untuk ngurus dirimu? Apa yang saya urus? Mata saja. Nabi angkat tangan. Mah ngurus mana? Kabayangnya. Kurang mah tinggal ngeunana ucap cicit repot tuluh reup leungit tuluh bray ucap cicit deui tinggal make hungkul bukan misalkeun isna kudu diolian kudu tapi ka dianu kudu dianu kan teu kan berjalan tuh nya mata Allah anu ngurus Rabbul Alamin. Tak Nabi mengungkapkan dengan sebuah kesadaran bahwa Tuhan kami dan segala pujian milikmu dan engkau adalah yang mengurus langit dan bumi serta isinya. Tidinya Rasul nyebutkan angtal hakku wa wa'dukal hakku wa jannatu hakun wa naru hakun wa sa'atu hakun. Cek Nabi teh engkau adalah benar. Mata keningan ayat jalma nutos maca Quran teh dengan kata-kata sadaqallah. Naon hartosna? Maha benar Allah.
kudu jujur. Lamun geus nyebutkeun maha benar Allah turut atuh nu dibaca teh. Urang geus nyebutkeun maha benar Allah turut nu dibaca teh. Ongko mah maha benar tapi teu diturut. Atuh teu nganggap meureunnya. Maha benar Allah segalanya. Nya artina turut. Sadaqallah. Allah itu benar. Janji Allah itu adalah benar. Moal sulaya. Di makhluk anu sok jalir mah, di kholik mah moal aya. Mata krek percaya kalau rek percaya kayak Papa Dajjal. Percaya kalau, lamun percaya kalau naon nu ku Allah dijanjian sok jalankeun arinya mah percaya. Kok percaya kalau walau di janjian surga ngadondi abaikeun. Kok percaya Allah teh benar ari pinarakaan ngadondi jalankeun. Kok janji Allah teh benar. Makanya ketika orang masuk surga bahasanya shadaqallahu wa'dah. Allah itu benar janji-janjinya. Harasa tah ku ahli surga mah nya geuningan ieu tah anu dijanjikeun ku Allah dina Al-Qur'an teh. Bahkan ahli surga nanya ke ahli neraka, "Kamu sudah mendapatkan janji-janji Allah?" Kata ahli neraka, "Sudah, inilah yang Allah janjikan di Quran." Kan meureunnan ari nu ieu mah bunga, ari nu ieu mah hanjaka. Itu beda. Nah, inilah janji Allah itu adalah benar. Surga itu benar adanya, neraka itu benar adanya, kiamat itu pasti terjadi. Makanya saya sering mengulang, Bu, lamun jalma geus sieun ku neraka, kabita ku surga geura bakal beda hirupna teh. Di udag-udag di surga teh, di tepihan pinarakaeun teh lamun sieun ku siksa neraka jeung kabita ku pahala surga. Ieu teh bagian ibu-ibu teh nganggap yen ieu teh pi surga. Matak sanaos keur sibuk, keur seueur kagiatan, malahanan keur capek, sigana keur tunduh, beda aya nu keur tunduh. Maksakeun naon sababna ieu pi surgaeun gitu kan. Pi surgaeun lamun teu boga anggapan pi surgaeun moal kersa. Moal kersa tah ieu buktosna. Mata geuningannya diajak perang, angkat. Naon sababna lain hayang maot, tapi didinya teh pi surgaeun. Momen istilahna ieu kudu infak sedekah lain lebar, tapi ieu pi surgaeun. Jauh nuntut ilmu lain teu capek, tapi ieu mah pi surgaeun. Bakal itu dampakna nalika tertarik dengan pahala-pahala surga. Ya panjalma, ya cenah ulah nangtang arus, bisi cilaka, gitu kan? Ulah jihad cenah nangtang arus, cenah picilakaeun, gitu kan? Kerja karito Allah Subhanahu wa taala. Macamnya. Eta Nabi dugika ngucapkeun ungi-ungi upami lebat kana ungi nyata keur ketegasan. Iya teh Allah teh benar, janjina benar, surga teh benar, neraka teh benar, kiamat pasti terjadi. Itu artinya implementasi tidinya kumaha? Hebatnya. Lamun teh diimplementasikeun ungkapan ikrar anu sapertos. Nah, dina surat Luqman disebatkeun naon tah? Inna wa'dallahi haqqun, janji Allah teh bener, pala taburrannakumul hayatud dunya,
Hade marane ulah katipu kuno urusan dunia. Menang di dunia kengengan anu ditemenang teh katipu kuno urusan dunia. Kumaha katipu urusan dunia teh? Lantaran terlalu ambisi, lantaran terlalu rakus, ketika teu merhatoskeun batasan-batasan hukum-hukum dugi ka kadituna cul parentah Allah eta mah geus tingkat katipu dia jalan dia jadi tapak padahal mah kerjanya kerja berat ya, kerja di bangunan bari eta ge ngaladen sampai datang waktu sholat dilewat datang waktu Jumat dilewat eta mah geus lain tingkat dudunya geus katipu kudu urusan dunia bakal tingku ambisi tapi ka loba hak rakyat dipaling hak jalma dipaling hak anu sejen dipaling naon sababna eta mah geus tingkat katipu ada janji Allah teh bener in khairon pa khairun lamun sae pasti sae pahalana wa in saron pa sarun lamun goreng patutnya goreng patut akibatna eta teh bener tak kade nu ngaruksak eta teh nyaeta pala taburron nakumul hayatun dunia nu kadua wala yaburron nakum billahil gharur ulah katipu kudu ngaran syaitan dua nu ngaruksak teh dunia jeung setan antar dina Al-Qur'an aya kecap yen dunia teh aduun musuh setan disebut aduun musuh. Nah sababna lantaran dua ieu nu bisa jalma jadi cilaka bisa jadi binasa. Itu disebutna ukuran adu. Dua di Allah ingat inna lillah sesungguhnya kepunyaan Allah yang ada di langit dan di bumi. Yang kedua, Allah ingat inna wa'dallah janji Allah itu benar. Walakinna aktsaron nas la ya'lamun walakin aktsarahum la ya'lamun akan tetapi mereka tidak mau mengerti. Di elingan tak ayat nu kadua Huwa yuhyi Allah yang menghidupkan wa yumitu dan Allah yang mematikan dihidupkeun ku Allah dimautkeun ku Allah jadi urang teh kudu naon atuh dihidupkeun ku Allah dimautkeun ku Allah jadi urang teh kudu naon eusian eta hirup teh ku parentah Allah lantaran engke Allah anu ngatur kematian mata sabenerna mah hirup mah anu jadi nilai teh eusi lain hirupna tapi eusi hirupna ibu-ibu bisa henteu niup suling Nak mana? Bisanya suling nama ngan jadi nilai ente cantang tuh hari niup nanti nu jadi nilai naon eta niup nanti itu kan usia manusia teh asal hirup gitu kan tapi kumaha ngesian hirup nalika engke tapi kana batasan ari eusina alus mah engke sanggeus maot teh alus tapi lamun eusina goreng patut geus maot teh goreng patut mata Allah teh titip kade cenah cilaka manusia teh
kajaba lamun amanu wa amilus sholihat hartosna eusina hirup teh ta eta amanu jeung amilus sholihat. Lamun ngan hirup hungkul eusina kosong tina amanu jeung amilus sholihat eta teh kaayaan manusia anu rumput. Itu tah eta teh kaayaan manusia anu tak kurang teh panggih jeung jam ieu eusina naon. Panggih jeung jam ieu eusina naon. Asup di ruang ieu eusina naon. Asup di ruang ieu eusina naon. Itu anu jadi nilai. Tak ada ibu-ibu ulah loba ngariung lamun eusina bakal pigorengan. Ieu aya ngariung eusina teh gosip atuh naon eusina gosip. Lamun ngariung kudu eusina naon, ieu nu bakal jadi nilai. Gitu kan? Maka cek Allah kade manusia teh rugi kajaba lamun eusi hirupna teh amanu wa amilus sholihat. Matak sagala rupa aktivitas kudu didasari amanu kalawan praktekna sholihat. Ulah tepika praktekna keluar tina kalimat sholihan. Nyata soleh artinya tepat sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa taala. Ieu Allah mengingatkan yuhyi wa yumit wa ilaihi turja'un. Ka Allah aranjeun bakal dibaraneun. Mataknya kesimpulan naon wae nu terjadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un beres ku eta. Inna lillahi saestuna kagungan Allah wa inna ilaihi raji'un jeung saestuna kamantena raji'un dibarani. Ieu mah okoma inna lillah tapi teu narimakeun. Aya istilahna anu pupus tepika jejeritan ongko inna lillah. Nah, make jeung kudu jejeritan. Ditinggalkeun pamajikan jejeritan tapi jarang eta. Jarang bapak-bapak jejeritan. Simpelnya sacan menakan deh. Tapi lamun ditinggalkeun caroge ibu-ibu anu jejeritan seueur. Naonnya? Malahan seueur dalilna lamun dikantunkeun suami istri menangis dengan terus menerus seueur dalilna Bu. Tapi lamun teh ama istri pupus asa can menakan dalil bapak-bapak cerit tuluy. Asa can menakan dalilna dalilnya. Bukan naonnya. Jadinya kacik gitu kan. Sukses ditinggalkan salaki cerik. Cerita meureunna hebat beureun suami katanya. Tapi ditinggalkan pamajikan teu cerik berarti teu sukses gitu. Mataku kudu siga Khadijah ari jadi ibu-ibu. Ari jadi ibu-ibu kudu Siti Khadijah. Kenapa? Walaupun Khadijah ditikah oleh Nabi sudah tua, kemudian meninggal dan Allah beri ganti dengan Aisyah lebih muda, bahkan paling muda, tapi dina rasa dan pikiran Nabi tetap kehilangan dengan sosok Khadijah. Ya naon di Khadijah teh? Nabi itu tidak tergantikan dengan Aisyah. Nabi tidak tergantikan oleh Ummu Salamah padahal istri yang lebih muda. Tidak tergantikan. Kenapa? Karena sosok Khadijah terus membayang-bayang di pikiran Nabi. Aya naon di Khadijah teh Bu? Perempuan yang benar-benar patuh, taat, dan mendukung semua perjuangan Nabi.
Jadi orang yang sangat mendukung terhadap perjuangan Nabi. Hartanya dia janda kaya ditikaku Nabi habis karena diperbantukan untuk perjuangan Nabi. So rata-rata istri ditikah kan hayang nambah kaya. Tapi kalau di zaman ditikah justru ingin menggelontorkan dana untuk perjuangan Nabi. Luar biasa. Mata kari jadi ibu, itu kan jadi istri, tinggal sosok Khadijah, tinggal sosok Nabi dan para sahabat yang 10. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan yang lainnya, Amr bin As, Abdurrahman bin Auf, Bilal bin Rabah, itu sosok-sosok. Ya, inilah di antaranya. Jadi lamun urang geus aya kecap inna lillahi hartosna, apapun yang Allah putuskan diterima walaupun tidak sesuai dengan hati nurani lantaran geus inna lillahi. Nah, berat atuh ditinggalkeun suami, ditinggalkeun istri, ditinggalkeun anak, ditinggalkeun saudara, ditinggal orang tua, berat. Saanu teu berat, tapi nalika inna lillahi, ya Allah, itulah keputusanmu. Engkau yang mengambil karena engkau yang memiliki. Beres. Mata dina Islam teu meunang nu ngaran niyahah. Naon niyah teh meratapi. Haram. Kenapa? Kan geus inna lillahi. Macna tuh temenang lamun cerik lain temenang cerik, temenang niyahah meratapi, sedih mencucurkan air mata pada kejadian itu bagian rahmat yang Allah berikan kepada orang tersebut. Ketika si ibu tadi yang menggendong anaknya meninggal, dia menangis dan mencucurkan air mata, tapi setelah itu dia merelakan karena itu adalah milik Allah. Tapi nu meratapi mah pan lain gitunya. Iya. Lamun nangis teh sampai turido, jeung turido sagala. Turido memang usaha eta. Padahal abdi heula sok lamun manehna jeung abdi heula sagala bohong. Ya. Jadi kalau ada yang meninggal dia sedih, dia nangis, itu manusiawi, rahmatan minallah, hanya hati Allah. Nu teu meunang mania meratapi kalau menangis berlebih-lebihan dan terus-terusan ya. Seperti kata cager-cager. Mata di dinya inna lillahi eta kagungan Allah. Dicokot kuno gaduh. Ibu lamun kusim guring dititipan sepeda. Bu nitipnya sepeda. Ku ibu dicanak titipan sim guring teh. Satos dititipkeun ku sim guring, Bu bade dicanak dipasikeun teh. Naon sababna? Titipan. Pan rumasa lain nu anjeunna. Rumasa titipan. Kitu Allah teh nitipkeun harta sakali mangsa dicandak deui. Dititipkeun anak, dicanak deui, dititipkeun keluarga, dicanak deui, itu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka Allah semuanya akan kembali. Moal ka kolot, moal ka pamimpin, moal ka guru, moal ka sasaha, semuanya akan dihadapkan kepada Allah dan dipenta pertanggungjawaban apa yang Allah amanatkan. Urang diamanatan awak, dipenta pertanggungjawaban, diamanatkan waktu, dipenta pertanggungjawaban, diamanatkan harta, dipenta pertanggungjawaban, diamanatkan keluarga, itu dipinta pertanggungjawaban. Itulah kenapa ada istilah hisaban, karena semua yang terkait dengan diri adalah amanat Allah, bukan milik kita. Tentu oleh zat pemiliknya akan dipinta pertanggungjawaban.
mun ibu-ibu ditaros ku Allah teh ibu eta tepi ka kolot kitu nu asalna geulis ayeuna tepi ka leungit kageulisan teh dipake naon eta ibu awak baheula seger lincah wah hiking jeung jogging gitu aya masalah ayeuna mah hudang tina dieu kana cengkat ye daderan bagan cek Allah teh dianggon naon tabu eta bisa teh kawana tuh nya eta ku Allah diberi kesehatan ketika wah hayang sehat teh mah ketika covid eta teh anu prayogi oksigen 10 menit sabaraha meser oksigen 10 menit teh lamun meser oksigen 10 menit teh hek 20.000 berarti sajam teh sabaraha nya sabaraha tabus hampir nya 10 menit 20.000 jadi lamun 60 menit 120 nya 120 walaupun 10 jam 1.200 jadi lamun 24 jam 24 jam jadi 3 juta eta oksigen 24 jam 3 juta hari ibu geus umur sabaraha ayeuna sok kalikeun oksigen unggul oksigen unggul mata Allah memberikan itu dipake naon eta teh dipake naon itulah eta teh karek dina oksigen belum dari semua unsur yang lain. Nah, iya jadi dua hal yang harus terus kita jadikan nasihat pegangan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sesungguhnya semuanya milik Allah dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuh 10:30 langkung kan biasanya dina 10:30 dugi ka 10:11 cekap sakitu anu biasa kadugikeun pilih aya hal-hal nu prayogi ditaroskeun mangga. Salam. Mengenai tadi wakaf tadi amal kita mengalir itu kan kalau digunakan gitu ya sekarang ada orang wakaf sana sekarang tanah itu tidak berfungsi gitu bagaimana itu pahalanya? Ada lagi yang lain? Nah, ini kalau seseorang mewakafkan, artinya dia sudah merelakan bahwa aset itu tidak mendapatkan keuntungan duniawi, tapi jelas Allah akan mengganti keuntungan nanti di yaumul akhir. Dengan wakafnya pun sudah ada. Kemudian ternyata dimakmurkan ini lebih bertambah gitu. Lebih bertambah. Ngawakafkeun astana Indonesia. Aya teh ganjaranana? Aya, moal leungit tah ieu teh tepi ka ira we wakaf sian. Ternyata di situ ada orang yang minta untuk dikuburkan, berarti dia sudah memberikan kebaikan. Ya. Nah, berarti nambah. Ada lagi yang membutuhkan, dia dikubur di sana, berarti bertambah kebaikan. Kita mah astana lah. Kena masjid mawang luar biasa. Pesantren luar biasa. Ya mah kalaupun misalkan saya mau wakaf untuk astana date Indonesia sudah punya pahala, sudah dengan wakafnya itu. Lantas misalkan ada orang yang membutuhkan, ayeuna sabaraha lamun di Polri, lamun di tempat-tempat penguburan tertentu sabaraha
Itu kan luar biasa kan? Iya mah henteu. Ieu mah mangga diwakafkeun kanggo kepentingan orang-orang yang meninggal, silakan di sini karena tidak semua orang mampu. Tidak semua orang bisa gitu kan untuk menguburkan, apalagi dengan kondisi sekarang tanah di Marga Asih itu ada TPU yang disiapkan oleh Pemda di Daraulin, gitu kan, di Daraulin, gitu kan, itu bisa dimanfaatkan. Selain itu ada, itu kan pribadi-pribadi jarang, paling juga itu adalah ormas-ormas yang memiliki. Nah, ada orang yang wakaf, gitu kan, untuk itu dengan wakafnya sudah punya pahala. Apalagi dengan istilahnya dengan banyak istilahnya menolong kebutuhan-kebutuhan yang lain itu lebih bertambah. Itu cukup, masih ada, Mama? Kalau orang wakaf untuk masjid, tapi menerima wakafnya telah difungsikan masjid itu jadi asrama. Oh gitu. Itu gimana? Nah, ini wakaf ini nanti ada dua, ada wakaf mutlak, ada wakaf muqayyad. Ya. Kalau yang mewakafkan itu, pokoknya saya wakafkan. Eta marek dijieun masjid, dijieun pesantren, atau dijieun fasilitas-fasilitas sabilillah, semacam kantor untuk di situ beremuk merencanakan sabilillah, itu boleh karena mutlak, artinya bebas. Tapi lamun anu ngawakafkeun na muqayyad itu terikat. Saya mau mewakafkan itu untuk masjid, teu meunang keur nu sejen itu aya. Gitu kan? Makanya tergantung kepada muwakil. Kumaha ayeuna muwakifna geus teu aya, bisa dengan keluarganya. Gitu kan? Kumaha lamun teh mah dialihfungsikeun lantaran begini. Sepakat keluarga muwakif silakan, tidak jadi masalah. Tapi lamun teu sepakat itu jadi masalah lamun muqayyad. Tapi lamun mutlak mah bebas gitu kan. Jadi ada yang mutlak, ada yang muqayyad. Mutlak mah artinya bebas, tapi muqayyad itu terikat, terbatas. Ya, itu Bu Pak yang bisa saya sampaikan di kesempatan kali ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan menjadikan tadzkirah dan ibrah untuk kita semua. Kesimpulan yang bisa ambil di kesempatan ini adalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lain rek marhamat. Tidak pasti bakal, gitu kan? Tapi membuat sebuah kesadaran dalam kehidupan ini, itu ikrar yang barusan. Iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itu saja akhirul kalam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Demikian Ibu, tadi adalah kita simak kesehatan.